diturunkan di Arab teh dina waktu kapungkur justru ngebangun persaudaraan teh sanes persaudaraan sesama umat Islam unggul, tapi ngebangun persaudaraan antar umat manusia satu sama lainnya, teu ngabentenkeun agamana, teu ngabentenkeun sukuna. Kan aya dalil, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Eta intina anu tingali ku Gusti Allah nyaeta saha anu paling takwa di antara di antawis urang sadayana di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sanes anu pangmodasna, sanes anu pangbeungharna, sanes anu panggeulisna, anu pangkasepna, anu pangpinterna dan sajabina, tapi anu ditinggal ku Gusti Allah nu katakwaan urang sadayana.